ngomong gitu, goblok aduh, ayo bisa baik. Udah siap, ya, gua. Kerja, ya. Yuk. Nih, asyik anak orang tadi. Dua, ya. Aduh, ah, ya. Aduh. Huh? Ah. Ya, mana ke mana? Kenungan si Rik kurang tadi dia, Rik. Itu aing teu boga udud euy. Ya, Rik. Lamun aya si Sidik yang ngalewat ka dieu, ceuk urang daguan heula nya. Heh, urang ka warung leuleuk beli udud. Heh. Kok lu juga? Oh. Jalan. Heh. Naon budak? Ih, siap kok ini gerawan. Dia, cerita. Dia. Cai. Tadi kurang cek si Didis. Apa si Didis? Ya. Kurang kata-kataan ku si Didis. Ya, kurang teh. Nih, kita mau nyebutkan motor. Tingku nanti, ayah masalah nanti. Permasalahan motor doang apa? Wah, si Gana si Didis udah kulesing. Hah? Anjing, selamat balik. Ya. Wah, si Didis udah kulesing mah gitu. Pan Inggris ngomong gitu, goblok. Aduh, Inggris mau baik. Siap. Dua, kerja, siap. Nih, asyik anak orang tadi. Dua, ya. Aduh, ah. Ya, harusnya si Chris. Terus gue singkat, Den. Yuk. Dorong itu. Lain, kita goblok motor. Hah, motor. Oh, siap. Stop. Aduh. Dorong, goblok. Dorong. Ma. Aduh, siapa sih mbak, goblok. Nanti udah jatuh. Ngomong, dorong. Dorong, kok udah ngomong tadi. Ah. Cuma tuh banyak banget nih. Kita lagi yuk. Wah, kok turun. Budak, bantuan. Aduh, bantuan goblok. Kuat, murid. Cuma. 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 Iyo. Mana? Sini. Ya. Tas di mana mana capek? Kadis aduh, ayo capek deh. Kira, duduk. Eh, kumaha teh jadi moal ka ditu teh? Eh, ya. Kadis capek aing. Ari mana tas di mana? Aing tas ku aing motor tadi. Aduh, aing teh heula. Aing motor aing dikamanakeun? Asukan mah di udang lesing ku aing sudah. Lesing kumaha? Pacuk si budak lesing cenah. Ku lesing kumaha? Aing kasih budak nitah nitip, lamun aya si Sidik pegat aing teh titah daguan di dieu. Nah, ka motor aing jadi di ka manakeun ieu? Tah, kadenge Sidik bejebir sia. Mokan aing bohong sia mah. Lah, gua cungur sia. Tulis itu tulis motorna. Ya aing geus budak teh. Pamajikan aing neangan. Aing teu rajik we cokot di kebon ditu. Ya, Dis. Wayana tuh motor aing ka bol aman geus motor mah aman lesing mah aman. Urang bantu ka tuh eksoat lah euy, magrib euy. Weh, Sidik, budak. Lamun dirasa motor aing ka manakeun ya? Bantuan kehen, kalah kadi kekebonkan. Aduh, coba dengan spek ya. Kehen teh. Kang, ada nambah? Nambah, Kang. Maju kan tadi ya? Oh, Kang. Aduh. Ya harus pengker kempes kang ya, kang nambah akunnya. Aduh.
Loh, namu ya kang pengkar kan? Lu tukang eta. Aduh. Ya, pengkar tak kan? Nah, sok ya. Sok cari kue lagi. Oh, mohon kang. Aduh. Diuk, aduh, cangkel. Ah, dua kang, tambah lagi dua. Tangga sih ya hiji ta. Ya ya deh bocor ya hiji deh. Oh, bios, kang dua genan sok we. Nu penting mah sae we, kang. Mohon, mohon, iya, nuju. Tah ieu hiji deui kang. Di pake mun dipaksa nya didurulukeun nya. Mohon kang, tepi da ti tonggoh mulan didurulukeun ku abi. Dipaksakeun. Paingan ari kitu mah ieu ge duka teuing dua ge duka teuing aya deui duka moal ieu teh. Lah sok we kang, abi mah nu penting beres we kang. Hah? Ah, kumaha kan? Alah. Nah, apa cara abi jadi lepas kieu kan? Ieu mah bana beureun geus kolot. Ieu lah kumaha kan mah jeung abi ya? Apa nu tadi mah halus kumaha? Nya nambah jadi potong kieu. Aduh, aduh bisa teh kan? Aduh, aduh dari aing mah siaka mah. Da kuan geus gedeng ngin teh. Aduh. Alah, ieu kumaha ieu jabanin tukang tambal bana kalah kabur deui. Hei, kan kemana eh? Aduh, iya aing kumaha ya? Aduh, pacar aing. Huh, iya. Kang, hei. Kang. Aduh, iya kan kumaha ya abi ya? Aduh, mati asa uya tuh kan. Aya naon, aya naon, aya naon. Aya naon. Ih, abi teh nembe teh nambah ban, kan nuju calik di dia cuk bodas. Tapi nembe teh bade kacai heula cenah. Ban abi duit ka buntung kieu, Kang. Nah kumaha ya? Nah, nah kumaha ge tuh? Alah. Nah, ieu mah bejeung ka potong. Nah, panas teh yang bayangan gaya mah perna. Karena aduh atuh, si Wawan merenya. Kang, si Wawan meren eta mah lo urang. Aduh, atuh nitah nampal kan kitu leuwih groan urang. Ih, da teu terang abi mah. Heeh. Salah di dieu atuh da eta mah. Pakangna tuh gentosan. Bung teuing kudu ngagantian teh aing mah. Atuh si Wawan. Aduh, ya abi kumati uih. Aduh, dasarnya suka tambah pantai etan meureunna. Ah, aing.